Mangpuluh-puluh petugas medis puskesmas di Kabupaten Cianjur ngalakonan swab tes COVID-19. Eta ketak teh di sorang pikeun nyinglar sumbarna COVID-19 di papada petugas tim medis. Reana 50 petugas medis anu mancen di Puskesmas Sindang Barang, Kecamatan Sindang Barang, Kabupaten Cianjur, saurang-saurang ngalakonan swab tes COVID-19 anu dikokolakeun ku Dinas Kesehatan Cianjur. Pangna eta ketak teh di sorang lantaran Puskesmas Sindang Barang mangrupa puskesmas rujukan di Puskesmas sejena di Wewengkon Cianjur Kidul anu karerean pasena nyaeta warga nu mulang ti wewengkon zona merah. Kepala Puskesmas Sindang Barang nandeskeun pihakna pikeun anu munggaran ngalakonan swab tes keur tim medis Puskesmas. Eta ketak teh minangka tareka pikeun nyegah sumbarna COVID-19 di lingkungan tim medis anu salila ieu ti hot-hot nangenan pasien rujukan di sajumlah ing Puskesmas Kecamatan di Cianjur Kidul. Hasil eta swab tes teh bakal dipasrahkeun ka Dinas Kesehatan Cianjur turta hasilna bakal kanyahoan saminggu kahareup. Ada kegiatan pemeriksaan swab di mana semua jajaran kami, terutama staf yang berhubungan langsung dengan pasien, yang memeriksa pasien seperti di IGD, di pemeriksaan umum, di rawat jalan, itu semuanya di swab untuk menghindari terjadinya pepaparan virus corona di Sindang Barang ini. Lian ti kitu pihakna bakal maya ngalakonan pemeriksaan tur panalingaan ka warga anu mulang ti saluaran Cianjur. Pihakna mayeng mepelingan masyarakat sangkan salalawasna waspada tur ngalaksanakeun papagah pamarentah nyaeta ngalakonan protokol kasehatan. Heri Setiawan, Bandung TV.